Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu la yuhibbu wujudaha walau ahabba wujudaha la ghadiba ala dharurah bi akhdhiha wa aktsaru ghadabin nas ala ma huwa ghairu daruriyyin kal jahi wasiti wa tasadduri fil majalisi. Luhurna kene. Fa hadzal jinsu mimma yatasawwaru ayyan fakkal insan an aslil ghaidhi alayhi fa idza kanat lahu darun zaidah ala maskanihi fahadamahu zalimun. Eta Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masih babul ghadabnya. Jadi masih bagian anu kedua. Bagian anu pertama cek Imam Ghazali nyaeta illa annama yuhibbuhul insan yanqasimu ila thalathati aqsam. Jadi perkara anu dipika cinta ku jelema teh terbagi kana 3 bagian. Hiji urusan anu darurat seperti dahareun pokok, tempat tinggal, pakaian, sehatna badan jeung nu lain-lain. Maka setiap jalma anu diganggu halna eta kabeh, diganggu hartana, diganggu jasmanina, diusir tina tempatna, maka otomatis atau pasti jelema eta bakal ngamok. Sabab eta ma yuhibbuhul insan ala daruri. Jadi pasti jelema cinta kana eta kabeh. Pasti darurat eta mah hatina kepastian. Ta ayeuna ngabahas nu kadua ma laisa daruriyan li ahadin. Perkara anu lain darurat keur saurang oge minal khalqi ti golongan makhluk. Contona kal jahi seperti pangkat, wal malil katsiri jeung harta anu loba, wal ghilman wad dawabi anak-anak atau pembantu ataupun kendaraan atau tunggangan. Fahadzal jinsu, maka bahwa jenis ini mimma adalah dari perkara yutasawwaru yang bisa digambarkan. Apa ayan fakka keluar siapa al insanu si insan an aslil ghaidhi dari pokoknya rasa marah alaihi akan itu perkara. Fa idza kanat, maka apabila ada lahu bagi itu insan apa darun zaidatun, tempat yang lebih, ala maskanihi atas tempat yang ditinggalinya, fahadamaha maka menghancurkan atas itu tempat siapa zalimun orang zalim, fayajuzu maka mampu apa alla yaghdaba untuk tidak marah itu insan. Idh yajuzu ayyakuna basiran bi amrid dunya. Idh yajuzu karena bisa, karena mampu apa ayyakuna untuk menjadi itu insan basiran adalah yang punya pandangan hati bi amrid dunya akan urusan dunia. Fayazhada maka zuhud itu insan fi ziyadati di dalam hal yang lebih alal hajati atas kebutuhan. Fala yaghdaba maka tidak marah itu insan bi akhdhiha dengan sebab diambilnya itu hal yang lebih. Jadi kieu kan judulna kieu geus. Ieu kan bahasana nyambung jeung nu kamari. Jadi lamun poho jeung bahasa nu kamari pasti lieur. Lamun poho. Jadi orang sambungkeun heula bisi poho. Jadi kan bahasan kamari teh kieu. Pertanyaanna, apakah mungkin dina hati si insan ghadab bisa leungit sama sekali, gitu kan? Cek sebagian pendapat mungkin, cek sebagian pendapat tidak mungkin. Cek Imam Ghazali aya di tengah. Di tengah teh kieu lamun leungit kabehanana moal mungkin sabab ieu insan. Tapi lamun aya kabehanana oge eta pasti parah. Gitu, eta pasti parah. Jadi kudu kumaha? Kudu di tengah. Gampangna iraha kudu ngamak, iraha ulah ngamak. Tah cek Imam Ghazali aya hal-hal anu penting, anu insan pasti ngamak.
bahkan kudu ngamak. Contoh dina urusan jasmani, lamun aya jelema dizalimi, ditengeulan, tuluy manehna teu ngalawan, berarti ngaranna jelema goblok, jelema bodoh, gitu kan? Sabab pasti insan teh mencintai jasmanina, hartina ulah diruksak, ulah dizalimi dan sebagainya. Eta hukumna darurat. Di mana ya jelema kadaharan pokokna diganggu, umpamana gitu kan, behasna dipauk dan sebagainya, pasti ngamek. Non sabab si insan butuh dahar, lamun teu dahar pasti pae. Jadi kudu ngamek, bahkan dina hal-hal seperti itu. Bahkan mautna mempertahankeun eta kabeh, cek Nabi disebutna jihad. Gitu. Cek ahli-ahli fikih disebutna jihad. Aya hadisna kan. Dina fikih matak dimenangkan jelema jihad ngajaga hartana, jelema jihad ngajaga kahormatan dirina, jelema jihad ngajaga kahormatan kulawargana. Dimenangkan perang dina masalah eta dimenangkan, bahkan menang ganjaran jihad. Asal saukuran darurat, asal saukuran darurat. Tah. Beres eta nu kahiji, ayeuna ngabahas anu henteu darurat. Maka cek Imam Ghazali sangat mungkin, sangat bisa jelema henteu ngamek dina hal-hal anu teu darurat, dina hal-hal anu leuwih. Justru lamun ngamek berarti teu normal. Justru lamun ngamek berarti teu normal. Imam Ghazali nyeun contohna nu istimewa. Seandainya jelema boga imah dua, seandainya jelema boga imah dua, hiji layak ditinggali, mahena cicing di imah A umpamana, layak ditinggali dan tinggal di rumah A. Rumah B ternyata aya nu ngaruksak, aya nu maledog, aya nu ngaruksak. Cek Imam Ghazali mah ulah ngamek. Nah maki ulah ngamek sabab ieu imah nu kadua kaluar tina kebutuhanana. Ngarti teu? Kaluar tina kebutuhanana. Da geus da boga imah nu layak mah di eusian ieu aya. Imah nu itu makan bae, diruksak oge. Tah eta teh seyogianya teh ulah ngamek karena imah eta leuwih tina pangabutuh. Paham kan? Nah. Jelema bisa latihan, sabenerna bisa latihan. Eta teh dina sagala rupa hal, dina imah, dina mobil kendaraan, dina tanah, dina apa saja. Lamun jelema sadar tentang urusan dunia, jeung sadar tentang zuhud di dunia. Gitu. Jadi aya jelema-jelema hebat anu hatena zuhud tentang dunia. Hatina zuhud teh teu butuh dunia. Hatina zuhud teh teu butuh dunia. Manehna selalu mementingkan kepentingan akhirat. Jadi duniana dipake sarana supaya menang kebahagiaan di akhirat. Eta ngaranna jelema zuhud, jelema istimewa. Tapi aya jelema-jelema anu tolol, anu penuh dengan ketakutan dan kewaswasan, riweuh nguruskeun dunia. Ya aya cik Imam Ghazali. Dina hal-hal ieu maka ku urang kudu dipilih. Dina hal mana urang anu kudu ngamek, dina hal mana urang anu teu kudu ngamek. Kitu nya. Tah kitu fahamna maksudna. Tuluina fi ziyadah alal hajah fala yaghlub fayajuz alla yaghlub idh yajuzu an yakuna basiran bi amri dunya fayazhada fi ziyadah alal hajah fala yaghlaba atau fala yaghlaba maka tidak marah itu orang bi akhdhiha dengan diambilnya itu sesuatu yang lebih. Fa innahu maka sesungguhnya itu orang la yuhibbu adalah tidak cinta itu orang wujudaha akan adanya ziyadah, akan adanya yang lebih. Walau ahabba seandainya dia mencintai wujudaha akan adanya yang lebih dari kebutuhan pokok, gitunya la ghadiba maka tentu marah itu orang ala darurati menurut ukuran pasti bi akhdhiha dengan diambilnya itu ziyadah. Wa aktsaru ghadabin nas maka paling banyak sifat marahnya manusia alama adalah atas perkara huwa yang mana itu perkara ghairu daruriyin adalah yang bukan darurat.
Kaljahi seperti kepangkatan, wasiti dan keterkenalan atau ketenaran, watasadduri dan ingin di depan, fil majalisi di dalam majlis-majlis, wal mubahati dan berbangga-bangga, fil ilmi di dalam ilmu. Faman ghalaba al-hubbu alaihi fala muhalata yaghdabu idza zahamahu muzahimun. Faman maka siapa saja ghalaba yang menguasai akan itu orang apa al-hubbu rasa cinta, atau faman maka siapa saja ghalaba yang menguasai apa al-hubbu rasa cinta alaihi kepada itu orang, fala muhalata maka tidak boleh tidak yaghdabu marah itu orang idza zahamahu apabila menggeser atau mendesak atau mendorong kepada itu orang apa muzahimun yang menggeser, ala tasadduri untuk di depan, fil mahafili di dalam mahafil atau majlis-majlis. Waman dan siapa saja la yuhibbu yang tidak cinta itu orang dzalika akan duduk di depan akan itu semua, fala yubali maka dia tidak memperdulikan, walau jalasa walaupun dia duduk, fi soffin ni'ali di dalam barisan sandal. Ya filosofi ihyanya, filosofi Imam Ghazali. Gampang. Di mana jelema loba anu dipika cintana pasti ruwet hirup. Gitu kan? Di mana jelema loba kepentinganana pasti masalah hirup. Kitu we geus. Gitu gampang jelema mah. Mahena cinta istri berarti istri masalah. Jelema cinta anak nu berlebihannya berarti anak masalah. Jelema cinta imah nu berlebihan berarti imahna bakal jadi masalah. Jelema cinta kendaraan nu berlebihan berarti kendaraanna bakal jadi masalah. Jelema cinta harta nu berlebihan berarti hartana jadi masalah. Jelema cinta dahareun nu berlebihan berarti dahareunna jadi kitu we kabeh. Tapi pada saat dia mencintai hal-hal yang harus, maka manehna pasti bahagia. Jadi dipilih mana yang harus dicintai, mana yang tidak harus dicintai. Jadi kumaha resepna? Cik Imam Ghazali umumna jelema teh resep karena perkara-perkara nu teu penting. Heuh urang kan resep karena perkara nu teu penting. Dahareun kan nu teu penting lolobana. Pentingna dahareun kumaha? Pentingna dahareun sehat dan bergizi kan? Kan teu penting nu macem-macem. Urang dijieun dahareun teh anu macem-macem. Jadi masalah. Tempat teh pan imah teh asal layak dipakai sare, teu kahujanan, teu panasan. Riweuh ngurus imah. Granitna kudu nu kieu. Gitu kan? Dindingna kudu nu kieu, kacana kudu nu kieu. Tidak sesuai jeung kahayang, masalah. Granitna hayang warna bodas, gitu ke pemborong dipasang warna coklat. Mangkani 40 juta. Masalah kan? Masalah. Maka 40 juta dipiceun, dikakat, diganti ku granit bodas. Karena salah pemborong, nyarekan ke pemborong, dipecat dan sebagainya. Karena naon? Karena manehna cinta akan keputusan manehna. Tapi lamun kieu mah asal digranitan we. Bodas bae, coklat bae. Beres kan? Kan ieu mah ngomongkeun teori ya, ngomongkeun teori ieu mah. Jadi palebah pengamalan kumaha maneh bebas. Jadi mana dek ngamalkan bahagia. Cek mana itu orang mah setuju jeung konsep ihyanya entong. Berarti garansina mana sangsara. Pasti riweuh. Kan teu kudu rumit gitu kan. Anda dek memilih anu bahagia apa dek memilih anu ruwet. Gitu kan? Nah, jadi cek Imam Ghazali kumaha kepentinganana, kumaha hal anu dipikir cinta. Urang mah dididik dalam kehidupan teh. Karena pulpen kudu cinta, karena plastik kudu cinta. Karena sabun kudu cinta. Tapi ka fanatik teu bisa. Lamun mani teu make Lifebuoy teu bisa. Kudu lux. Jeung teu bisa sabun batangan teu keren. Kudu anu cair. Teu bisa mani lamun teu make sabun batang. Gitu. Lamun teu make sabun cair. Kan eta teh masalah. Menambah rentetan masalah. Ya bener kan? Bener. Rudet. Orang pernah nyobaan, pokoknya aing ka mana kudu make mobil ieu.
Apa? Pada saat mobil ieu mogok atau mobil ieu kamarita bituban kan rudet. Karena orang geus nyimpan standar bahwa orang ini kudu make mobil kan riweuh. Tapi lamun standarna ini memakai mobil naon kan mobil buntungnya jadi. Mobil buntung mobil lain. Mobil kan tapi ka tujuan tapi nyanggeus teu kudu riweuh. Nah, kusabab riweuh jeung kepentingan jadi rudet. Seperti jalma anu ngarasa layak duduk di depan. Cik Imam Ghazali. Contoh. Jalma anu ngarasa layak duduk di depan. Kiai kah, ustad kah, mubaligh kah, terserah. Pada saat aya jalma anu ngageser posisi manehna di hareup, pasti emosi, pasti ngamuk. Wah, pasti uring-uringan, pasti nengan grup. Seperti terjadi di kampung-kampung kan, mayoritas. Jadi nu kudu jadi imam masjid teh aing. Sebab aing leuwih kolot. Aing leuwih pan gitu. Jadi pada saat aya anak muda nu berpotensi anu soleh teu didenge. Sebab anu kudu jadi imam teh urang. Pada saat aya we nu ngageser, wah ngadat. Gitu kan? Ngadat sahazia. Gitu. Saha maneh, wah riweuh. Nyeun we koalisi nyeun grup supaya ngamusuhi jelema anu ngageser. Naon sabab pertama mahna merasa layak untuk di depan. Tadi teh bentuk kesombongan. Nyatanya eta teh bentuk kesombongan. Seperti kieu. Seperti guru ya, ustad. Kan ustad teh sok ngaji ta'limul muta'allim kan. Wah, edan kan hukum ta'zim murid kan jadi guru. Nah, terus si ustad teh tertipu dengan ilmu itu, gitu kan? Tertipu. Kayak bahasana panjang ini supaya singkat. Manehna ngerasa layak harus dihormat, ngerasa layak harus diperhatikan, ngerasa layak harus diamplop, ngerasa layak. Matak di mana datang muridnya tengah hormat jo neraka. Datang muridnya tengah amplop gitu kan, bangkrut sia. Laknat we terus cenah jadi guru nu kaluar teh laknat. Karena manehna merasa layak untuk dihormat. Gitu kan? Kan ngerasa kan? Seperti umumna urang dina segala hal lamun ku ente dibayarkeun eta ekstrim kan, eta mah ekstrim teh keur ustad jadi ustad loba nu kasinggung tapi kan bae itu masalah ngarah paham ngarah ustadna paham. Nah, ayeuna ngomongkeun suami kan, suami teh layak untuk dilayani, dipang masakeun, dipang nyeusuhankeun dan istri wajib turut ka suami. Matak pada saat aya kesalahan-kesalahan kecil di si istri, wah si suami itu sangsarana beakar susah sedih gitu kan. Beda istrina telat masak, beda istrina telat nyese. Naon masalahna? Masalahna si suami ngarasa layak untuk dihormati. Tapi lamun dibalikin mah kieu, urang mah gitu. Lamun teh mah dikaulaan ku pamajikan bagja. Lamun teh mah teu dikaulaan gekeun bae da teu doraka. Kan beda masak-masak sorangan, dahar-dahar sorangan, nyeusehan sorangan bisa gitu. Urang mah dahar jeung enog jadi, jeung asin jadi, jeung tempe jadi. Kan bahagia kan? Jadi pada saat hayang dahar itu kudu jojorowokan nyarekan pamajikan, nya ka dapur. Gitu kan, lain gitu kan. Dahar gitu kan. Nya cek pamajikan teh, dengekeun awewe ya. Nah, robrol we. Telat seeutik, wah gitu. Wah goblok semua kasalah kitu tuh. Susah we gitu. Karena telat, saukur telat dina. Ka pangajian kudu diabringkeun. Lamun teu diabringkeun teh emosi. Mana nu ngabringkeun aing? Goblok sih. Wah, kadah dipayun. Rudet tuh kan. Rudet. Sabab standar kehidupanna loba. Jadi cik Imam Ghazali sebenarnya untuk hal-hal yang tidak penting teh lain daruri mah geus teu kudu ngamak biasa we da lain darurat. Ieu mah lain urusan darurat, lain urusan keharusan. Mata kumaha jelema lamun jelemana riweuh pasti riweuh pan urang minang pidato. Jadi jelema mah kumaha huluna, lamun huluna rudet pasti rudet, lamun huluna damai pasti damai. Matak jelema anu teu merhatikeun dek diuk di mana? Masalah mainnya sanajan diuk dina jajaran senal. Dina tempat senal diuk masalah nu penting mah diuk. Kan gampang.
Anak kali pertanyaan kieu, ente datang ka dieu dek naon? Dek dahar, dek ngaji, dek dagang, hayang kapuji apa naon? Dek ngaji nya geus, dek ngaji mah di mana we diukna? Nu penting kadengnya speaker geus beres. Dek di luhur, dek di handap, dek di tukang, dek di mana? Nu penting niatna ngaji, diukna di mana terserah. Nah, lamun ganti niatna berarti dia bakal jadi masalah. Lamun niatna dahar di mana teu kabagian dahar berarti jadi masalah. Lamun niatna hayang kapuji di mana eueuh nu muji berarti jadi masalah. Lamun niatna hayang dihormat, lamun eueuh nu ngahormat berarti jadi masalah. Kitu jelema mah kumaha niat. Jadi sangat bisa orang untuk tidak marah-marah itu sangat bisa. Cik Imam Ghazali tah konsep nanti kitu carana kurangan perkara-perkara nu teu penting. Gitu. Baiklah gitu. Nu penting kayak digantian mah teu masalah kan. Orang penting ya boga mobil, oke, penting, oke. Mobil orang naon? Innova. Lamun mobil orang leungit terus digantian ku Pajero, masalah tuh. Henteu kan? Nu penting dia asal digantian kudu leuwih alus kan teu masalah. Kan gitu. Lamun naik karena tataran nu leuwih luhur. Orang leungit duit 50 juta, bae teu. Lamun digantian 200 juta. Bae. Asal digantian 200 kan teu masalah. Naon nu jadi masalah? Terus lamun otakna naik ya punten, lamun naiknya tapi khusus keur nu naik. Lamun urang leungit 50 juta digantian surga masalah teu. Surga ieu mah gantina masalah teu. Teu masalah kan? Tapi ieu mah khusus keur nu otakna naik. Tapi kan lolobana mah teu naik. Jadi lamun ka surga mah langsung tek. Wah, teu. Jadi engke surga mah urusanna engke geus kolot geus engke. Lolobana kan gitu. Ngan lamun jadi level itu bisa naik. Lamun ditukeran surga 50 juta, baik kan kudu nama baik. Kudu nama gitu. Tapi kan eta mah khusus keur jelema-jelema nu otakna naik. Gitu. Mana rek naik moal? Sakitu pertanyaan. Ah moal abdi mah pangarsa heumpek we da. Teu masalah, da urang mah ieu mangabejaan cek Imam Ghazali kieu. Matak berbahagialah jelema-jelema nu tujuanana akhirat. Matak pantes Allah saeutik nerangkeun, walal akhiratu khairul laka minal ula. Iya emang akhirat lebih utama daripada dunia. Dibulak-balik digular-gilir memang benar. Akhirat abadi, dunia tidak abadi. Gitu, akhirat bahagia, dunia tidak akan pernah bahagia. Akhirat tenang, dunia tidak akan pernah tenang. Gitu kan? Sabaliknya dunia akhirat. Maksudnya surganya, maksudnya akhirat dirinya itu surga. Tapi saeutik jelema nu otakna naik nepi ka dinya. Itu saeutik jelema nu otakna naik nepi ka dinya. Jadi di mana-mana mau ngerudat geus segitu. Pertahankeun hal-hal anu daruri. Lamun teu daruri mah nya biasa we. Teu kudu masalah. Tuluina balik kana kitab, fala yaghdabu idza jalasa ghairuhu fawqahu. Maka dia tidak mesti marah idza jalasa apabila duduk siapa ghairuhu selain dia fawqahu di atasnya. Wa hadhihi dan bahwa ini al-adatu adalah kebiasaan ar-radi'atu yang jelek. Hiya bahwa itu adat radi'ah allati aktsarat mahabbal insan, allati yang aktsarat memperbanyak itu adat radiah mahabbal insan akan hal-hal yang dicintai oleh manusia, wa makarihahu dan akan yang dibenci oleh manusia, fa aktsarat maka menjadi banyak atau besar apa ghadabuhu rasa marahnya itu insan. Eta teh kebiasaan anu goreng dijieun gitu. Dari jelema ayeuna kan lieur hayang terkenal. Aya maneh tujuan terkenal teh naon? Gitu kan? Cek Imam Ghazali mah masyhur teh azab. Cek Imam Ghazali mah terkenal teh siksa. Jadi untungna terkenal teh naon? Ocenah hayang duit bisa teu ngalah duit tanpa terkenal. Bisa kan? Nya geus. Tujuanna duit mah teu kudu terkenal. Sok loba anu perebut pasea ajengan jeung ajengan, pasea murid. Loba kan? Nu ngaji ka ditu doraka, kudu ngaji ka aing. Gitu kan, teu meunang ngaji ka ditu kudu ngaji ka aing gitu kan. Jangan jeprut gitu. Teu paham.
Nah maka tefamban kurang geus dibejakeun setiap murid teh dipenta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Bedanya lain walinya, caritana lain wali ya mah. Lamun wali mah diberi kuota ku pangeran. Jadi wali mah diberi kuota syafaat ku pangeran. Mata ku wali mah paloba-loba murid siga nabi, paloba-loba umat. Sabab diberi kuota ku pangeran keur nyafaatan murid. Ieu mah dongengna dongeng lain wali. Ina naonan kudu pasea murid. Dari ieu rata loba murid. Di mana loba murid, loba kawauhan, loba masalah. Engke muridna curhat. Ngomongkeun Mas, alah can nginjem duit, can minta doa, wah masalah. Gitu. Oh cenah loba murid supaya loba duit. Lamun maneh ngajar atau nyebarkeun ilmu Allah, tujuanna li jam'i hutamid dunya, keur ngumpulkeun harta-harta dunia, cek Imam Ghazali, maka maneh geus ngaruksak agama anjeun. Kan gitu murid. Jika mengalah duit tina jadi kiai salah besar. Cek konsep Imam Ghazali. Nu kitu teh jelema nu berjalan dina ngahancurkeun agama. Sabab engke agama diukur ku duit. Gitu kan? Tah ena lamun loba murid tujuanna loba duit berarti salah kaprah. Lamun hayang loba duit mah dagang, lain loba murid. Gitu sebenarnya mah. Nah, jadi we riweuh karena tujuannya loba duit, carana loba murid, maka riweuh ngumpulkeun loba murid. Akhirnya pasea jeung itu, pasea jeung ieu terus ngajaga image, ngajaga keayaan, ngajaga penampilan. Wah rudet. Masalah mereka ya. Orang pernah dinasehatan, asli ya mah teu ngabohong. Ku hiji marketing. Jadi kudu kieu cenah pangarsa. Naon? Jadi lamun onangan teh kudu make mobil nu alus. Oh. Ngarah naon engke nu ngonang teh mikir. Lamun make mobil carry kan 50.000 kan cukup bensinna. Tapi lamun make Fortuner coba bensinnya ge pasti 500.000 atau 1 juta. Jadi nu orang teh bakal menghargai karena orang makena Fortuner. Oh siap coba. Terus kumaha? Penampilan dirobah. Oh orang pernah ada diajarkan coba supaya sabab orang mah nanti disebutnya teh dihareupeun naon. Nya pokona mah supaya keren. Jadi supaya batur enak memandang. Engke bakal loba nu ngonang deui. Di mana loba nu ngonang deui berarti income memenuhi untuk kebutuhan. Aya nu ngajarkeun ka urang. Terus siapkan marketing. Ya, contoh kieu, pangarsa ngada marketing sehari daerah anu, omongkeun bahwa pangarsa teh A B C D Z. Wah, ceramahna wah, kamari ge aya nu didoa anu gering langsung ngudang. Langsung cageut. Marketing. Jadi supaya jelema tertarik. Cek aing ya syaitan jelas. Ya iblis anu jelas-jelas iblis gitu. Tah lolobana ajengan-ajengan ayeuna teh terhasut ke dunia eta. Matak riweuh we ngaput baju, riweuh ngiridit mobil, gitu kan. Riweuh ngomongkeun piomongkeun supaya keren. Eueuh ilmuna. Matak 7 tahun maneh ngadengkeun pidato nu kitu moal saleh. Da syaitan atuh, da industri dakwah ieu. Lain lillahi ta'ala. Kita rek dibejakeun. Matak urang mah geus aing make mobil buntuk, make motor. Gitu. Ngaji ihya. Baju biasa. Teresep ka urang geus tong ngonang aing riweuh. Teu satuju jeung urang tong ngaji ka urang teu masalah. Urang salamet gitu kan. Teu riweuh ngurus maneh. Tapi da Allah nu ngersakeun. Jadi Allah nu ngersakeun. Mesing jauh, mesing hujan, mesing anger ya nu ngaji teh loba gitu kan. Saha nu ngerasakeun? Gusti Allah. Jeung meureunna ge teu penting urang kitu pengajian. Keur urang mah pengajian ieu teh teu penting. Nu penting mah urang we saleh. Matak bebas ngaji teh maneh dek ngaguguheug, maneh dek tepek. Surga lain nu aing, neraka lain nu aing. Bebas kan? Gitu. Usaha urang eukeur we ge. Dek mere alhamdulillah teu masalah. Keyakinan dina hati itu gitu. Sebab tujuanana akhir. Jadi terpenting emosi. Itu contohnya. Jadi contoh seperti kejadian-kejadian di luar. Jadi hirup itu terpenting emosi. Terus hal-hal anu terpenting itu tidak mesti dicintai. Riweuh urang karena bensin gitu cinta banget kan. Karena jelema anu karena bensin, cinta banget. Leungit bensinna teh ruwet.
Tapi kan disumpahan, wah nu maok bensin aing sing cilaka gitu. Gara-gara leungit masalahnya naon? Cinta. Karena bensin. Tapi lamun teu cinta mah kumaha nyangus. Bensin leungit nya kan bae meuli deui. Teu cinta. Bahagia. Jelema teu cinta karena dahareunana beak nya kan bae. Nyieun deui meuli deui. Indah. Lamun dina hati jelema sedikit yang dicinta. Aduh, nya riweuh. Abi orang ngalaman papangi jeung jelema nu soleh model kieu teh, santai, ibadah, salat, ngaji, kalem gitu. Senalna leungit ya. Panggih jeung jelema model gitu. Waduh contoh, Mang, senalna kumaha ical. Bae. Nu aya we gitu. Bingung urang, asongkeun senal urang, pake. Gitu. Mana we make senal? Aya jelema gitu. Soleh kalau suguhan ku urang. Duh hampura naon dah. Urang mulai naik dahar ka dieu ge. Aya pangabutuh. Kalau disuguhan ku urang riweuh teh teu dihakan gitu. Urang riweuh masaknya itu teu didahar hare-hare we. Bahasana gitu aing ngelendek dahar ka ditu. Lendek ngopi ya boga pangabutuh. Aya jelema gitu. Jadi masalah santai gitu. Aya nu kitu nu saleh gitu teh aya. Ngan ente teh apa? Ente mah ban kelas rudet teh. Kiai lain, jelema soleh lain, datang ke Cibogo gitu tuang kedah pangpayuna. Jeung kedah dua baki. Udunan henteu sia. Masak henteu. Komen bisa nyarekan bisa. Allahu akbar. Ai pae hayang ka surga. Ari pae hayang ka surga. Ai kalakuan rudet. Eta teh adat-adat anu salahnya. Tuluina gumma tuluina wa kullama kanatil iradat. Maka setiap ada apa al iradatu keinginan-keinginan wasyahawatu dan syahwat-syahwat aktsara adalah yang lebih banyak kana maka berada siapa sahibuha orangnya yang mempunyai itu iradat dan syahwat ahatta adalah yang lebih jatuh atau lebih rendah apanya rutbatan derajatnya wa anqasa dan lebih kurang li'annal hajata karena sesungguhnya kebutuhan sifatu naqsin adalah sifat kekurangan famahama kasurat maka apabila banyak kebutuhannya kasuran naqsu maka banyak kekurangannya. Jadi butuh teh sifatku kurang maka sifatna Gusti Allah teh ghaniyun jelema nu zat anu maha teu butuh maha beunghar sifatna jelema teh nyaeta sifatna anu maha butuh faqirun sifatna hamba teh faqirun anu kacida bodoh sebagai semakin banyak ketergantungan kebutuhan maka jelema teh semakin sangsara gitu. Semakin kurang ketergantungan kebutuhanana maka jelema eta semakin bahagia. Kitu we kuncina. Loba butuhna riweuh pasti. Loba contohna mah butuh itu, butuh ieu, butuh ripuh jelema nu model kitu. Dahar kudu jeung daging, sare kudu na kasur, mobil kudu alus, peci kudu bersih, beungeut kudu bersinar. Kudu kinclong, loba pangabutuhna ripuh pasti, gitu kan? Mobilna butut saeutik stres, mikiran dia nyicilan anyar, bajuna geus dipake 2 minggu teu ganti stres, sabab kudu tampil beda, gitu kan? Beungeutna kudu terawat, kapanasan saeutik stres, gitu kan? Sabab beungeutna kudu rudet. Tambah we kebutuhan anu syahwat anu nafsu. Jelema kudu hormat, kudu suntangan, kudu ngamulyakeun. Wah geus ripuh jelema. Stres hirupna susah. Kuncina eta semakin banyak kebutuhan, maka semakin riweuh, semakin loba kaamek. Kumaha teh lamun hayang ngurangan kaamek? Kurangan pangabutuhna. Kalem. Kumaha mun teu dihormat? Bae. Kumaha lamun teu disuguhan? Bae. Kumaha lamun bae, geus bae.
gitu. Kumaha lamun pamajikan kabur bae bakeneh awewe maing neangan deui gitu. Kumaha lamun salaki neng teh kawin deui bae teu butuh gitu. Aing boga pangeran ceuk awewe teh kitu bae dek jeung pangeran we teu kuat cenah dicanung nya minta cerai we babari neangan deui lalaki nu teu nyandung beres kan mun butuh lalaki dan nu nyandung paeh nu teu nyandung paeh nu cerai paeh nu teu cerai paeh riweuh-riweuh teh rek pararahe itu kan mau penghirup sing bahagia sih teh ulang ngukut anu rodat neng di mana awewe dengekeun ya di mana boga salaki pi anjingeun nya dengekeun di mana boga salaki pi anjingeun piceun ganti ku salaki anu saleh sarua lalaki ge di mana boga pamajikan pi ibliseun piceun rodat teh riweuh namahan teu becus ganti-ganti sih teh tuh da biasa ganti mobil biasa nu dibui nu ganti mobil nya ieu lo bejelema nu teu bisa move on anu wah edan gitu kan seakan perempuan teh geus segalanya jadi mengalahkan surga mengalahkan nabi mengalahkan Gusti Allah edan tapi teu bisa dahar teu bisa salat ngaji ki haroreang gitu karena mikiran cinta aing teu penting temen tamahan jadi cinta teh dua tamahan cinta teh tilu tamahan jadi opat bisa mah mun teu bisa hiji nu alus hiji nu butut marudat insyaallah nya maksudnya eta maksudnya lain hukum teori teu kudu diamalkeun teu kudu diamalkeun ngan rasa teh kudu bermain rasa teh kudu bermain dengan rasa terus dilatih bahwa suami bukan segalanya istri bukan segalanya anu segalanya mah Gusti Allah dilatih eta teh dilatih nah, di mana loba nu dipikar resepna berarti loba gitu kariweuh nah gitu da loba kepentinganna matak stres gitu. Wa kullama kanatil iradat wa syahwat aktsar kana sahibu ahad rutbatan wa anqas li anna al hajah sifatu naqsin famahma kasrat naqsu wal jahilu abadan dan bahwa orang bodoh abadan selamanya juhduhu adalah bahwa kesibukannya atau kepayahannya itu jahil fi ayyazida di dalam menambah itu zahil fi hajatihi di dalam kebutuhannya wa fi syahawatihi dan di dalam syahwatnya jelema bodoh kumaha jelema bodoh mah berusaha berupaya nambahan hal-hal anu matak manehna butuh jeung nambahan hal-hal anu dipikahayang ku manehna riweuh nguruskeun kahayang riweuh nguruskeun pangabutu wa huwa la yadri annahu mustakthirun min asbabil ghammi wal huzni dan bahwa itu orang bodoh la yadri dia tidak mengerti annahu sesungguhnya dia mustakthirun adalah yang memperbanyak min asbabil ghammi dari sebab-sebab kebingungan wal huzni dan kesedihan hatta yantahiya sehingga sampai siapa ba'dul juhal sebagian orang-orang yang bodoh bil adati ar-radiati dengan kebiasaan-kebiasaan yang jelek wa mukhalatati qurana is-su'i dan bercampur gaul dengan sahabat-sahabat yang jelek ila ayyaghdhaba sampai dia marah laukila seandainya dikatakan lahu kepada dia innaka la tuhsinul la'ba sesungguhnya engkau tidak bisa bermain bituyuri akan merpati atau akan burung wala'ba dan engkau tidak bisa main bisyatranji akan catur wala taqdiru ala syurbil khamri dan engkau tidak mampu atas minum khamar al-kathiri yang banyak wa tanawurit ta'ami al-kathiri dan memakan makanan yang banyak parah cik Imam Ghazali kabodohan jelema gitu jelema nu bodoh teh kariweuhna teh ngumpulkeun hal-hal anu kumaha anu matak loba sedih jeung matak loba
bingung, dijieun segala rupa kebutuhan, butuh handphone, butuh kuota, butuh handphone halus, butuh listrik, butuh dijieun segala rupa, butuh makanan, butuh penghormatan, butuh pengagungan, butuh segala rupa. Tapi karieuh hirupna susah, lamun eueuh eta kabeh. Saking bodoh-bodohna naik cik Imam Ghazali, tapi ka manehna kasinggung, mangamek, marah untuk hal-hal yang tidak penting. Cek babaturan, goblok siapa? Teu bisa ngadu manuk siapa? Itu siapa bencong siapa? Dihina. Ngamuk deh. Anjir aing teu ngeuna disebut tuh bisa ngadu manuk. Aing dek diajar. Urusan teu penting kan. Tawa dihina ku babaturan pada teu bisa main catur. Siapa main nu kieu-kieu we teu becus, main catur ge teu becus, elehan we. Emosi. Pada dihina main padahal teu bisa main catur ge moal ka neraka Pak. Sugan aya kaidah saha jalma nu teu bisa main catur maka dijamin asup neraka. Pan gitu. Hadis gitu kan? Kaidah gitu kan? Hamun kudu rieuh. Perkara si eta jagoan catur da si eta mau gadang hirupna. Ngajadogna di pos kamling pengusaha lain gitu kan? Nu digawe lain tukang nyiar ilmu lah. Gawe mata gawena main catur 3 peuting 3 tahun di pos kamling unggal peuting main urang tara main jeung urangnya urang eleh atuh ngari teu ya teu kudu nyeri hate pada batur jagoan catur teu kudu nyeri hate batur jojorowokan nyo japati lin kan nu tukang ngadu japati tadi hanapaya riweuh main japati dipoyok ku batur sia mah teu gaul naon maneh mah teu siga urang teu siga batur hiburan kumaha gitu ulin-ulin japati atuh kapangaruhan jelema bodoh sia mending nyonyo japati gitu bari kapanasan bari lapar mending nyonyo duit ya gitu penting jadi jelema bodoh antap itu penting geus begitu mah bagian ngaramekeun alam dunia geus supaya alam dunia terame nggak sebagian maneh terpenting gitu. Cik Imam Ghazali mah diledek pada teu udud emosi Pak. Hasya udud teu henteu sika bencong wae gitu. Teu udud goblok sia mah. Kadaek pisan nyeri hate dipoyok kitu. Jelema lamun teu udud doraka kitu. Henteu kan. Nyengeus riweuh-riweuh teh. Mane boga prinsip teu ngarokok tong ngarokok. Tong kapangaruhan kudu ngarokok. Pasok aya ustad teh. Kan ustad dia menaik levelna ustad. Pamajikan sabeureji maneh. Gitu kan? Ustad dia mah. Hiji, wah anjir. Kontolna tarang gitu kan. Kan gitu ustad mah. 200 ya teh. Gitu. Wah panas yo. Ku babaturanana pada babaturanana nyanung. Jadi we nyanung. Da ustad belet nu gitu. Ngaranna ustad belet kapangaruhan ku baba lain tina niat anu halus. Mun erek ge nyanung niatna nu halus. Niatna nu halus mun erek ge. Ulah niat anu goreng. Ulah karena saingan jeung babatu. Itu. Pan urang mah loba hal anu tepen emosi gitu kan. Disebut hideung emosi, disebut mobilna teu halus emosi orang. Disebut pemajikan penek emosi gitu kan. Teman terpenting kumaha maneh gitu ngomong naon ge masih teu penting naon nu penting aing loba duit awak cager paeh ka surga geus beres nya eta kan nu penting mah gitu jadi teu kudu mikiran hal-hal anu teu penting batur mah teu nyaho hirup urang batur mah teu tanggung jawab dina hirup urang nu bertanggung jawab akan hidup urang teh saha urang di hadapan Allah bae batur mah teu penting maneh mah kecing teu wanian gitu bae maneh mah bae deung teu penting geus tah ge diajar hirup teh mana teu penting oh ieu teu penting lepas teu penting diajar nu penting hirup di mana nu penting jadina mulia penting urusan akhirat penting urusan dunia anu jadi akhirat kitu carana tong loba ngadenge batur hirup mah geus lempeng tapi lempeng nu bener
Lolobana urang mah tara ngadengi omong batur teh dina edan urang mah. Jadi lamun urang geus ngadudud resep judi heuh batur ngan nasehatan. Ma aing we hirup aing nu judi-judi aing. Teh salah nerapkeun aya sia dina doraka kuat. Aya dina soleh henteu kan sarap jelema mah. Aya maneh ngadu manuk wae doraka teh ngadu manuk teh judi teh. Kan pada ngabejaan da resep atuh tad gitu kan dalilna. Dara resep. Geus gitu terus tuluy main manuk da resep gitu kan. Padahal eta teh judi gitu. Dina ngaji mah teu. Sia ngaji nu bener siap gitu. Sugan kieu dina ngaji, mang orang ulin ya mung aing ngarek ngaji. Mang anu mung aing tatara. Mang orang ka anu gua ngaji malam Rebo aya keneh minggu hareup. Kan gitu. Ngaji mah eleh deui. Nya dina ibadah mah salat ya tahajud ceuk pamajikan teh meni getol-getol teuing atuh. Kali-kali mejeng neng we orang bobo. Heuh isuk dewe tahajud gitu. Dina ibadah mah teu boga pamadagan. Tapi lamun dina edan mah meuni istiqomah. Dina edan mah meuni istiqomah. Batur nu ngagoda ge teu kagoda. Siga tukang manuk pan istiqomah. Pamajikan gering ge ini teh ngadu manuk. Budak ceurik ini ngadu manuk. Aing antik kita lalajo tukang ngadu manuk istiqomah. Ngadu manuk teh judi mah gitu. Wah cenah geuningan anak ajengan ge, anak ajengan teh jelema blegug. Sarua boga karasep. Ya orang geus pusing ya nyarek tukang ngadu manuk tara ngagarugu. Jadi aing minta dalil anu ngameunangkeun hukum ngadu manuk. Mana dalilna? Lamun aya nu ngameunangkeun hukum ngadu manuk, aing rek nyieun manuk saloba-loban, rek nyieun turnamen. Asal aing halal. Hak hitung kumaha nih? Nyumang, ieu mayar, ieu mayar, ieu mayar. Adukeun lain judi gitu. Ieu nu meunang hiji. Cenah da ieu mah teknik supados harga manuk naik. Heuh goblok teu penting. Sia meuli manuk 30 juta hiji manuk keur naon? Tuluy modar manukna keur naon? Make otak hirup teh atuh. Cenah da batur ge kan bae batur. Terus lamun batur ka neraka rek nyeluan. Mang da batur ge ka neraka abdi bade ngiring we ka neraka heuji gitu. Bodoh-bodoh teuing hirup. Gitu. Lain beulikeun manuk teh teh ka Mekah umroh kitu. Kudu make meuli manuk. Doraka itu. Marabanana doraka, ngaduna doraka. Dan niatna keur ngadu. Terus ya didalilan. Kumaha maneh we jika akalan. Dan doraka mah tetep doraka di akalan kumaha. Siga hukum bank. Ngadalil kan jelema nya babari nya kumaha maneh we. Maneh mah ngagugu ka pangeran nyaji da karasa ku maneh gitu. Maneh rek ngagugu ka pangeran pe. Jadi nanyeurkeun harapan, nyimpen harapan karena otak urang, karena pikiran urang, penghasilan sakieu, mayar sakieu, wah kabayar, gitu kan? Jadi itu gering, teu payu, bangkrut jadi itu. Aku bangkrut stres, ku stres riweuh we wiridan gitu. Riweuh nengan ajengan anu jitu doana, sarap gitu. Mana dek teu ka irah ge moal bisa ngalawan Gusti babari gugu Gusti Allah teh riweuh-riweuh teh. Gusti Allah teh gugu geus ceuk Gusti Allah haram tong. Ceuk Gusti Allah geus kitu. Da teu paeh meureun teu boga Fortuner ge nya. Mun maneh teu boga Pajero modar teu. Teu, mun maneh teu boga imah 3 tingkat paeh teu. Teu riweuh atuh. Kudu 3 tingkat imah ge granit kudu nu alus. Mobil kudu Pajero rariweuh hirup teh kitu pan. Nyatu kudu jeung nu ngeunah. Kolesterol kana. Naon deui gula kana teh naon deui. Itu rupa-rupa penyakit gitu kan. Kering kakarak we. Tobat geus gering gitu. Kaduhung we tah kitu nya. Eta jeung Imam Ghazali mah jelema-jelema anu teu penting. Jelema-jelema anu bodoh anu kapangaruhan ku urusan-urusan model gitu. Wama dan perkara yajri dan yang berjalan majrahu di dalam perjalanan itu perkara minar radzaili dari hal-hal yang rendah. Fal ghadabu maka bahwa ghadab ala hadzal jinsi atas jenis ini laisa bukan itu ghadab bi daruriyin adalah yang darurat atau keharusan
li'anna hubbahu karena mencintainya itu jenis laisa bidaruriyin adalah bukan yang darurat. Cing pintar jadi jelema teh mana anu penting mana anu penting ulah riweuh hirup karena kaganggu ku perkara anu teu penting kitunya pilih. Jadi gampang cing Imam Ghazali mah kumaha carana hirup urang teh bahagia, hatina bahagia teh bersyukur ka Gusti Allah. Jelema nu loba syukuran di alam dunia, jelema nu loba nganuhunkeun ka Gusti Allah, eta teh akibat akhiratna teh sawarga. Jadi ulah diajar susah-susah, diajar bahagia. Geus bahagia. Da katipu cita pangaresaheun bae da geus katipuna. Geus. Dan kahareup ulah katipu deui. Omean naon kasalahan nu jadi mata urang katipu. Biasana jelema nu katipu ambisi biasana. Jeung jorok tara hati-hati gitu kan. Geus beres ya, urusanna katipu. Kahareup ulah katipu deui lamun urusan katipu. Dan nyeri hati atau cita pengarasa. Kunaon nyeri hati rasakeun. Gitu nyeri hati nanti kunaon. Nyeri hati itu dihina batur. Oh, berarti carana kieu. Lamun urang hinaeun pantes dihina tuluy dihina batur. Urang kudu ngamek apa ulah ngamek? Ulah ngamek. Terus anu introspeksi apakah urang jelema hebat, jelema mulia, jelema terpuji, jelema keren? Kan henteu. Urang teh jelema loba kakurangan, jelema goreng patut, jelema loba dosa, jelema loba salah. Berarti lamun dihina batur teh pantes da urang mah hina. Ya sudah enggak mesti marah. Terus orang lamun keluar duit keur naon ieu keluar duit teh? Keur ngabiayaan budak sakola. Oke, keur naon deui? Keur ngabiayaan pamajikan. Oke. Terus lamun keluar duit keur ngabiayaan pamajikan, ngabiayaan anak ngaji sekolah atau keur ngabiayaan indung bapak, apakah jadi masalah? Kan teu masalah. Jelas kasamper di akhir. Ya sudah. Gitu, da jelas dikorbankeun ge. Gitu, migah we kewajiban. Da beak atuh duit heuh neangan deui we. Beak lamun mung beak tong dibalanyakeun maneh mah lieur duit dibeakeun geus beak amak-amakan geus eueuh diteangan deui kan gitu kan ada biasa beak mah gitu jelema jadi kieu mang ai hirup kudu daek berkorban di mana jelema daek berkorban pasti bahagia urang mah lain urang mah hirup teh mung berkorban hayang sempurna tidak mau berkorban mung nulungan batur, mung ngabantu batur, mung nyaah ka batur, tapi menuntut batur nyaah ka urang, menuntut batur membantu urang. Eta teh jelema gelo nu kitu. Pasti hirupna pasti susah. Mung ngadoakeun batur, gitu kan? Ai urang selalu ingin didoakan batur. Hirup teh kudu ngatur ka batur. Lagu mahna dipenta tulung ku batur citah ngatur mung. Gitu atau mahna diatur ku batur mung. Eta teh riweuh. Jelema teu sadar bahwa mana di jelema. Nah, jadi teh riweuh gitu. Tah matak lamun maneh paham ihya, ngaji ihya ke bakal lalajo nu riweuh. Jadi seuri lalajo nu riweuh jelema rariweuh gitu. Da hayangan riweuh saya teh mah nyantep da hayang riweuh. Da dinasehatan ge moal nari mah seperti tukang manuk teh. Tak urang mah tara nganasehatan tukang ngadu manuk. Hok teraskeun mang can seep mah. Hok kayak ngeseep bumi, seep tanah, nemes ya kaduhung gitu. Kayaknya kan usum judi heh, dukung judi sia, kayak geus beak kakarak mewek sia gitu. Da dinasehatan nalika migawe tara narima ngarasa pang benerna jeung pang pinterna. Namun cenah kabang, juk sing gede gitu. Ngarah imah beak, ngarah tanah beak. Pan kena disita teu kabayar gitu. Stres we ngapoe mikiran bayaran kabak gitu. Apaan saur ajingan geus lah lieur jiga kumaha maneh. Da hese jelema rek bener mah loba ngadalil gitu. Jelema teu bener mah loba ngadalil gitu. Jadi dalilna di teangan anu ngadukung kana kahayang. Jadi kieu di mana aya jelema neangan dalil keur ngadukung kahayangna atawa di mana maneh riweuh neangan dalil anu mengeneralisir gitu karena kahayang maneh berarti hukumna maneh teh jelema teu balik sakitu. Jelema teu ceureuh engke hukum diutak-atik, dibulak-balik supaya jadi menang. Gitu.
Karena gitu teh jelema loba di dieu teh nu malam Rebo teh nu nyieun dalil segala rupa we supaya segala menang, supaya bank menang, nipu batur menang. Jangan dalilna gitu nu sesuai jeung hawa nafsu. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Akhirnya kesimpulanana di mana hirup hayang bahagia ulah ngalobakeun pangabutuh gitu. Jadi kurangan pangabutuhna di mana hirup hayang bahagia gitu. Hal-hal nu teu penting ulah dianggap penting gitu ya. Nu penting-penting we hirup mah dahar boga pamajikan geus beres gitu kan. Pamajikan saleh alhamdulillah geus beres itu hirup. Imah teu kahujanan, teu kapanasan alhamdulillah syukuran gitu. Teu boga imah keun bae gitu. Asal aya imah mitoha we lah nya beres gitu kan. Kudu riweuh-riweuh ya. Yang penting orang kumaha carana hirup di alam dunia bahagia nalika maut jadi ahli syurga. Wallahu a'lam.